bahasa pinjaman tina kata ibadah ngandung harti teu aya syukuran anu sanes ibadah naon bae nu disyukurkeunana itu hakikatna ibadah. Margi para ulama henteu salamina ngaekspresikeun ngabahasakeun ibadah nganggo kata ibadah seueur bahasa anu pahal substansi nasami aya nyebatkeun ibadah teh ku kalimat tasyakkur bin ni'mah atanapi ku bahasa syukuran. Terkadang ibadah teh nganggo bahasa walimah, malah aya ibadah teh nganggo bahasa zikrullah atanapi nganggo kalimat tabarru'an ilallah. Sering oge ibadah nganggo bahasa taqarruban ilallah. Seueurna kalimat, seueurna bahasa benten-benten para ulama muallifil kutub, benten disiplin ilmu sehingga mengungkapkan kata ibadah nganggo bahasa nu beda-beda. Ieu kanggo pembendaharaan kata. Nu langkung periogi kanggo Bapak Ibu bade disebatna naon bae? Bade disebat syukuran mangga, bade disebat tasyakkur bin ni'mah mangga, bade disebat walimahan mangga, bade disebat zikrullah mangga, bade disebat taqarruban ilallah oge mangga. Nganggo bahasa nu mana wae intina hiji, ibadah adalah bentuk pengabdian setiap makhluk ka Allahna, mendekatkan diri, mendekatkan jiwa ka Allah Ta'ala. Anu ladang ibadah eta teh Allah bakal masihan dua rupa. Hiji ku Allah kauntungan dipasikeun ayeuna di dunia, itu sebagai persekot baru tanda jadi eta. Anu hiji deui engke ku Allah dipasikeun jaga di yaumil jazaa'i wal hisab alias di poe kiamah. Jadi Bapak Ibu ulah hariwang setiap pada melan ibadah atanapi syukuran naon bae pasti ku Allah di dunia kanggo ngukuhkeun jiwa, kanggo ngukuhkeun keyakinan ku Allah. Terkadang efek tina ibadah teh dipasikeun ayeuna di dunia itu disebutna jazaun atanapi babal sok sanaos ari jazaun mah di dunia berlaku, di akhirat kan tenang. Benten sareng sawabun upami sawab mah pahala tina amal ibadah eta mah engke mutlak dipasikeunana ku Allah ka urang sabada maut utamina jaga di yaumil qiyamah, dina di yaumil mahsyar, dina poe anu abadi, di yaumil jaza neme ku Allah Ta'ala dipasikeun sebagai upah tina pekerjaan ibadah urang engke ku Allah dipasikeunana di mana Bapak Ibu parantos wafat. Kumargi syukur atanapi walimah khitanan oge bagian tina ibadah, maka nu wajib diperhatoskeun ku sakumna manusia di mana bae ayana. Teu kenging alias teu meunang, ulah dilarang keras dina agama, teu meunang mencampur adukkeun antara syukuran ibadah sareng perbuatan anu terpuji sepanjang syar'i. Hartina ibadah kedah steril, teu kenging dicampur aduk sareng itu ieu. Upami ibadah
atana pita syakur bin ni'mah nganggo bumbu dibumbuan dicampuran hanjakal bumbu campurna di luar pekerjaan nu diperintah ku Allah Ta'ala, maka sakumaha seueurna amal ibadah manusia upami terjadi campur aduk sareng hal-hal anu kontradiktif menurut syariat ajaran Islam, maka ganjaran ibadahna ditarik dari ku Allah Ta'ala alias ludes. Allah mau nampi karena amal ibadah manusia sebanyak apapun amal ibadahna, upami dina eta ibadah terkontaminasi dicampur adukeun sareng perbuatan anu di luar perintah Allah sareng Rasulna, jadi rugi. Saur Allah dina Al-Quran, wala talbisul haqqo bil batil, temenang ulah bahasa diplomasina famali, aya bahasa famali di dieu eta teh bahasa diplomasi, bahasa lunak, bahasa nu kenging diperhalus, padahal famali teh bahasa tegas nama haram, bahasa hukum nama ulah, temenang. Apa yang dilarang? Talbisul haqqo bil batil, nyampur adukeun antara hak dengan kebatilan. Setiap dikatakan hak pasti minallah. Moal aya kalimat hak kecuali adalah pengabdian diri ke Allah Ta'ala. Al-haqqu min rabbik, hak mati Allah. Fala takunanna minal mumtarin, temenang ragu, temenang setengah hati. Dina ayat lain ayat nusari ujungna fala takum minal mumtarin, temenang manusia meragukan kebenaran. Setiap nutus diperintahkan ku Allah ku Rasul tidak perlu kompromi, wajib kanggo urang sami'na wa ata'na, mentaati, mendengar dan siap untuk dilaksanakan. Ibu-ibu, bapak-bapak, sok sanaos bari ngaleueut ngaos ngamangga dan suguhan da ngaos kayak geus penting-penting teuing matunuh. Bari ngarokok mangga, bari ngopi mangga bebas, tiwal abdi nu teu bisa ngarokok mada teu ilahar ceramah bari udun. Bapak Ibu, tingali ka dieu sim kuring bade naros. Ieu cai insyaallah steril. Abdi ku panitia disuguhan sabotol air bersih Cleo, ditambi sarung segelas kopi hitam, duka kopi hideung, duka teh panas. Disuguhna dua rupa mun diseepkeun ku abdi bisa pilih di deukeut meja di dieu. Ieu cai berfungsi ganda. Sabeunteun bisa aya ngaran manggana ulah kasinggung ya. Berfungsi ganda itu hartosna cai seueur kegunaanana, tergantung ieu cai di tangan siapa jatuhnya, naon keperluanana, dianggo naon wae ge ieu cai teh bisa dianggo ngaleueut halal, dianggo cuci muka menang, malah dianggo wudu sah, dianggo cebok tas kahampangan atau mulih micen mulih kaberatan bisa. Apalagi cuma dipakai cuci tangan hungkul menang, dipakai ngabura jelema nu kasarumahan jadi, dipakai nyeblok nu keur nunutan. Tah eta mah cek bapak abi mah ngamimitianana hungkul bisa. Dan ieu cai sangat banyak kegunaannya, tergantung kebutuhan jalmi menyepang cairna. Pada dianggo naon bae jadi.
tertarosanana upami ieu cai ku abdi saparapat botol dibuang nyesakeun 3 parapat masuk gentos ku bensin saeutik supados caina anger pinuh janten saparapat botol bensin 3 parapat kleo murni air bersih lamun dipasikeun ka bapak ibu kedah dileueut baritos dicampur ku bensin saeutik bade dileueut moal bade dileueut apa moal dileueut apa moal moal naon sababna ya bau cai bersih dicampuran bensin sanaos mung saeutik bensinna pasti ieu cai jadi tidak normal dianggo leueut moal raos daya bensinan dilebetkeun kana tank motor moal normal sabab bensinna aya caian lila-lila lamun bensin campur cai kan ngerempok naon sababna ya bensin campur cai lamun bensin wungkul jelas kegunaanna lamun cai wungkul tanpa terjadi campur aduk jelas kegunaanna ketika campur cai jeung bensin sanaos langkung seueur cai nabatan bensina dianggo leueutna ge jadi moal enak akhirna bensin campur cai kemungkinan besar cai jeung bensin bakal dibuang lamun dibuang kan jadi mubazir dua-duana caina teu dileueut bensinna teu dimanfaatkeun dianggo ngirupkeun kendaraan bermotor dibuang padahal upami bicara soal hukum asalna bahasa agama disebut hukmul aslina cai jeung bensin itu sama-sama jenis cairan cai sareng bensin hukum asalna dua-duanana hukumna suci ngan nu hiji nyucikeun nu hiji suci teu nyucikeun nyampurkeun bensin jeung cai sama-sama cairan sama-sama suci nu beda cuma berat daya nawungkul bede cai lebih berat daripada bede bensin berat dayana masih kuat dina cai kata lamun bensin campur cai mesti dikocok-kocoknya pasti bensinna numpang dina luhur cai antun dialak bensin nawungkul cai bensin tapi karena dicampur aduk akhirnya jadi dibuang dua-duana tak manfaat bensin dibuang cai dipicen itu gara-gara campur nu suci jeung nu suci nyampurkeun jenis cairan cuma bede nawungkul nu beda geuning geus teu matak manfaat komo nyampurkeun ibadah jeung doraka apalagi mencampur adukan hak dengan batil Allah paling benci Allah paling tidak mau aya amal ibadah nu dilakukan ku manusia tapi ternyata ibadahna dicampur aduk dengan pekerjaan yang tidak terpuji secara syar'i contoh atuh tapi sanes di dieu di lembur batur abdi nyebatkeunana di lembur batur sanes di leuwih budah di lembur batur cuma diomongkeun ada di dieu kejadianana di lembur batur sok aya hajat khitanan akana pernikahkeun beres akad nikah elektron terus nu nyambungan rombongan panganten lalaki sadaya ngabahagiakeun sasalaman nutos sasalaman kaditu wajib ka restorasi wa milda wajib miludahar enak usum singkatan teriring lagu di pinggir sediakan memang cuma elektron pak apalagi penyanyina awewe disaksikan ku jalma loba aya istri aya lalaki malah aya pemuda aya nu geus kolot
beberapa iringan lagu dengan iringan musik elektron, tapi vokalisnya mah jelas awewe. Bari make pakaian setengah telanjang, kehanapna rok mini nu sakieu teh, sepatu mah sepatu ukur, rok mini nu sakieu tinggal 2 cm deui kana sungapan kebon kacangna. Dongklok sagede ke mata kali ngaliliang bodak. Kaluhurna make baju nu lahap, marah katingali susu nu sagede di gedang na teh ngahaja. Atawa lamun teu make rok mini nganggo lancingan panjang tapi nu ngaleupet merecep nepi ka ngepas pisan. Kadeuleu tetakan buat akona eta di hareup. Joget-joget deh. Di depan umum istri longgak lenggok nu katingali organ tubuhna sanaos terbungkus tapi make pakaian setengah telanjang. Abdi harus kira-kira joget-joget diperintah ku Allah atau henteu? Jawab sia sing bener. Hari joget-joget ibadah apa lain? Joget-joget ibadah apa lain? Bakti ke Allah apa lain? Diperintah ku Rasul atau henteu? Diperintah ku Allah atau henteu? Joget-joget itu tadi perintah ku Allah, tadi perintah ku Rasul, bukan bagian dari ibadah. Sadar atau tidak berarti joget itu perbuatan yang tidak terpuji. Sanes pekerjaan ibadah kalau menurut optik agama. Lamun makena kacamata Islam, beda jeung kacamata kabeuki. Lamun ukuranana usum, lamun ukuranana gengsi, lamun ukuranana resep usum itu kan belum tentu halal menurut syariat ajaran Islam. Maaf sim kuring sanes fanatik anti hiburan, Pak. Bagaimanapun hiburan itu penting. Kangjeng Nabi sasauran dina Syarah Al-Bukhari nyebatkeun jelema nu tara hiburan mah tereh kolot. Jelema nu tereh kolot mah tereh maot, tereh paeh. Nabi seneng hiburan. Nabi oge sok dihibur ku para sahabatna. Tinggal bisi bapak ibu terpercanten punten sanes menggurui ka para kiai. Dina syarah hadis Bukhari namina Al-Malibari. Satu saat Rasulullah SAW boleh orientasi, observasi alias penelitian. Ini nugas nini pisan jeung aki-aki pisan sigana moal pati ngarti naon orientasi observasi teh nya. Nyakeun belah teu ngarti ge kolot mah tereh paraeh ieu. Ieu nu kudu ngarti mah budak ngarora komo nonoman, komo deui pemuda anu panjang keneh aweuhanana. Calon pemimpin di hari esok. Pemuda hari ini adalah calon ulama, calon kiai, calon kepala desa, calon anggota DPR, calon camat, calon bupati, calon pengelola dunia. Makanya pemuda wajib mempersiapkan diri dengan ilmu pengetahuan. Siapa tahu esok lusa ulama kiai di kampung kita mati alias wafat. Lamun teu aya generasi, teu aya kader nu geus disiapkeun dengan matang dan mapan, pasti bakal bingung warga masyarakat. Masjid halus megah bertulang beton, granitna paling mahal, dihias pakai taman segala macam. Ingat Pak, sehebat-hebatna kiai, sehebat-hebatna masjid dan pesantren, satu saat pasti kiai bakal kembali menghadap Allah Ta'ala. Tidak ada monarki absolut, tidak ada kehidupan yang abadi. Di dunia ieu teu aya kehidupan mutlak. Bapak Ibu nu hadir termasuk simkuring bahkan sahibul hajat sadaya nu ngadangun nu hadir penting ieu dina ieu pangaosan resmi. Bapak Ibu adalah calon ahli kubur resmi moal dakar. Sadar ulama teh jang batur wungkul, urang teh calon ahli kubur ngan ayeuna keur nunggu jatah waktu, nunggu giliran. Hakikatna mah hirup teh ngadaguan jatah kematian, nungguan sakaratul maut. Ngan aya nu rada sakedeung deui, aya nu rada lila keneh,
aya anu lilawah keneh, aya anu hitunganana tinggal bulan jeung tahun. Komo lamun ngitung poe. Ayeuna lamun kiai maot teu disiapkeun kaderna, ustad ajengan kiai urang dieu teu aya nu masantren dengan memiliki pengetahuan ilmu yang handal. Begitu kiai na mulih ka rahmatullah pasti masjidna madrasahna milu wa barakatuh. Wis maot kiai kakarek riweuh neneangan nu masantren, nu ngaji, nu bisa maca Al-Qur'an, nu bisa sholawat. Kakarek riweuh belaan ngontrak neangan ajengan ti desa anu beda kacamatan, kadang-kadang beda kabupaten. Mending siapkeun teh na bulan. Punten komo putra ajengan mah anu bapakna kiai, nu bapakna ajengan, nu bapakna guru ngaji, nu bapakna khatib Jumat, serah na masyarakat, soko guru di kampung di lembur, memeh batur ge anak kiai heula di pondokkeunna heula. Memeh nu sejen ge anak kiai di pasantrenkeun heula. Lamun bapakna kiai, anakna kudu jadi kiai. Lamun bapakna ulama, usahakeun anakna kudu jadi ulama. Sekalipun pada hakikatnya adalah keputusan Allah Ta'ala, tapi orang wajib kudu berikhtiar semaksimal mungkin. Lamun kiai boga budak tapi budakna tadi pasantrenkeun hiji-hiji acan, eta cek abdi sarwajeun ajengan nu hanyakal jadi ajengan. Jika nu hanyakal jadi kiai, da buktina budakna teh tadi kaponokeun tadi pasantrenkeun. Kalau ngabordir dagang tiung we kabeh. Dagang koko we kabeh. Nyempo kabeh, produksi nak kana duit kabeh. Lain duit terpenting, lain ekonomi tidak penting, lain dilarang umat Islam kaya, lain dilarang bapak Islam berusaha. Tapi budak di bawah umur kurang di 20 tahun can wajib can waktuna cari duit. Apalagi budak di bawah umur balik can wajib cari duit. Anak di bawah umur mestinya wajib dibina, dididik, dibekali dengan ilmu agama. Siapkan diri sebagai calon pemimpin di hari esok. Urusan rezeki, urusan milik Allah yang atur. Jenggoling lain agul Pak Punten. Abdi ge ngurus pasantren, ngurus santri, abdi boga santri hampir kira-kira 600. Lamun dari sisi materi, naon untungna jadi kiai, daun umuluhan. Cogaan aya wali murid bapakna, kalau nyong ke pesantren, nganteran budakna segala dibawa. Samu menang nimal, juga inget yang ajengan, guru ngaji nasatimal yang budak henteu tara sakapun matara papangi acan jeung ajengan agabi mah jarang. Papangi jeung wali murid, aya waktuna papangi teh paling satahun sakali ge dieu. Jang anak nawe samuti mau hanut jeung goreng nilem jeung goreng nereg dadar telur jang anakna bisa kana ajengan teu beukieun goreng nilem mah. Punten sanes padaya Kang Haji Dedi mukani kawasan putrana aos ya. Maksudna perilaku Kang Haji teu ngarti. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah. Tapi berkah ilmu, berkah amal ibadah. Abdi boro-boro jadi sarjana, teu sarjono acan. Nan dina buku sareng dina kartu nama abdi ku barudak menang santri, menang lurah santri. Geus dipesenan ku abdi teh. Panginkeun blok not, da jahat sama blok not teh. Bukuna sok disoehan, memo teh. Panginkeun amplop nu kecil jeung ukuran panjang. Jeung panginkeun kartu nama, sakali nyieun kartu nama abdi tarakiran 5.000 eksemplar. Minimal nyieun kartu nama 5.000, da jahat kartu. Hek tong make nanaon geus dipesenan abdi. Geus we tulis Miftah Farid. Tong teuing make ML Kiai Haji montong jeung. Teu meunah didahar ieu jadi ajeuna. Geus we nulis teh Miftah Farid. Tong make kiai, tong make haji. Tong make nanaon mun arek mapek we sebut teh pasantren tong ditulis pimpinan umum mantong geus we Miftah Farid paling sebut pasantren anu Miftahul Khair tulis di alamatna geus mohon dari jol teh Kang geus jadi kalah leuwih
anger ditempo teh dina memo dina sagala dina amplop aing ayaan kahak mimitina Miftah Pari ST aya ST-an wami dipanggil saja teh nyeun abdi cenah kang cikokolot teh kadenge cenah haji teh nyeun disederhanakeun ieu kalau meeting teh aya haji coba ST ST teh sarjana teknik ceuk saha dewek sarjana teknik itu pemalsuan bisa dipidanakan cenah da kang ST-na sanes sarjana teknik ST mah cara kang sesepuh tahlil bisa oh hulu cing teh ari kitu mah tapi mah payung pisan da kalau tahlil mah pusing geus leber buruan naon ge abdi can datang candekeun maju tahlil padahal geus kumpul tidur asar carincing ari abdi kan kagok dur asar ngaji heula minimal 15 menit beraku ujug-ujug tahlil teh ngawuruk santri masih nakeun batur nu laweng tugas santri teh mimpin pasantren teh nyaho dayang disuguhan ami teh ari abdi mah boga kewajiban jiban nu tahlil jeung nu diwuruk teh loba keneh wurukeun ceuk abdi mah ceuk tukang dagang mah defisit ekonomi teh muru-muru nu teu sabaraha ninggalkeun nu geus puguh ya abdi sebenarnya mah teu ngaji penting ge teu ngawuruk di rorompok teh padahal abdi teh boga budak teh aya 20 kali tikeun mah hadir ayeuna mah jadi kieu lamun ngitung jumlah mah mending ngawuruk di pasantren da geus puguh da jelema datang sorangan mawa kita berbing jeung mawa kita tertulis ngahaja-haja rek ngaji ka abdi der ka abdi ditinggalkeun da muru-muru ka Haji Yohan ka dieu ari breh da usum hujan bari sisi balong deui duka penduduk nangan sakieu-kieu na baru karunyanya ilmu ieu mangan saeutik penduduk nangan sakieu ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah secara ekonomi jadi kiai jadi ajengan tidak beruntung Pak diupah henteu diburuhan henteu ngan peda dah hakikatna lain dipilih ku jelema wungkul Allah ka abdi maparin kapercayaan cirikna jelema tanpa dionang karatan nya piraku ku abdi teu diladeni bari diserenkeun ku inung bapakna pokna teh nyangakeun pun anak kabodohanana bade nembleukeun we ka Pak Kiai pangdidikeun pangajarkeun pangwarahkeun pangurukeun pun anak ku didikan agama Islam nyangakeun sapoyo dina sakuratina abdi mah itu boga beusi we keur dibedogeun mangga balik pun anak sing jadi pakakas nu seukeut asal jadi bedog we dibeuleung we diteungeul mah sabodo asal jadi bedog we kudu jadi jelema kan beban jang abdi naon lamun abdi gagabah ngawurukna gagabah ngadidikna sek budak lila di pasantren gagal teu sesuai jeung harapan indung bapakna da bodoh teh lamun teu maksimal diajarna mah doraka kan hirup bodoh tapi teu belajar doraka ajeuna kan wajib ari ngaji mah ngaji na supaya bisa nama teu wajib bener bisa nama teu wajib dan wajib mah belajarna ngan lamun teu bisa na teh karana teu ikhtiar nu maksimal bodohna teh teu nyareat nu maksimal bodohna teu ngeureun Allah geus bodoh kulir geus bodoh mung mutolaah teu daek tatanya ngapalkeun mung ngaderes mung muzakarah mung mutolaah mung ngaji ger menbolos batur asup ka ruang belajar ngaji ieu ngurak belut mapaigalna atuh nya batur ngaji waktuna marak solokan meuli portas teh tadi di pasantren teh aya rekam budak di kasebeuleun gitu termasuk di abdi komo anu geus boboh budak pasantren budak sesa pan di abdi masa jabat santri murni teh aya men season terang men season manusia sesa korban narkotika miskin karena eleh judi nu berlebihan
aya residivis, aya mantan narapidana, aya nu keluar di penjara, kasus na beda-beda, aya nu kasus pembunuhan, aya nu kasus penggarongan, penculikan, penipuan, macem-macem. Dari pasantren aya nu masih kagebogurun tah jeung kolot na kitu can gelo mah budak can di ka pasantren geus gelo geus heureuh geus soak inung bapana kakarek budak teh di pasantren. Nah untungna ngurus nu kitu teh abdi jadi nyaho jenis narkotika. Insyaallah abdi moal katipu mesti aya jelema nu ngabobodo ka abdi nyebutkeun ieu vitamin obat nafsu makan. Cadu aing moal katipu nyaho gitu. Dimiti arput, arak putih, whisky, brandy, Manson, Drum, Jennifer, Bogeti, topi miring, cap singa buatan luar negeri, anggur merah, anggur putih, bir hitam, pil BM, perbekan, fam, puto, magadon, sibiru, vodka, koplodona, leksotan, morfin, heroin, ganja, sabu-sabu, ciu, oplosan, pel, anjing edan, ganja, loba teuing, pira kuku disebutan kabeh geus tilu kuliling, lamun age teu cukup. Hikmah nama jadi nyaho jenis narkotika, hikmah nama apal obat-obat yang berbahaya tanpa resep dokter, manfaat nama eta dalam ajengan teu apal jenis narkotika tidak mustahil datang di budak di kota nu garelo jika nu rek lebaran silaturahmi padahal geus diprogram gablek nu teu pararugi ngobrol mau rokok 2 bungkus ka ajengan teh peda baheula sok sekolah agama keur budak. Nuhun cenah teman. Alhamdulillah di kota teh gaduh dadasar teh kayak diajar di akang ka bungkus. Akang mah cenah seger wae katingal. Alhamdulillah cenah dia nu da sales mangeusan. Ieu cenah kalau sampai kebantuan lamun ieu teh obat nafsu makan. Ieu teh miros wa. Karena kulit berat, karena ibadah semangat. Saudara cobian aja nganana teh nyaho anak-anak kita gue hukum. Hari fikih, hadis, tafsir, balaghah, bantek, bayan, ma'ani, ilmu arut, ilmu astronomi, mah hafal. Nah anu kitu mah pan kiai mah tara belajar ke sekolah di dinas kesehatan. Percaya we. Da cek teori mah piraku barudak lembur bari diwuruk ti bubudakna ku urang. Man ayeuna geus mangulas-ulas tahun cicing di kota. Makerek boga niat goreng tapi kan ayeuna mah terjadi boro-boro murid ka guru anak membunuh bapak ge aya indung digagahi dizinahi ku anak tegesna we terjadi ustad terlibat skandal nagara budak di bawah umur we aya. Hari ajengan sok husnudon harus sangka komi budak magrona bener bari di merokok dipercaya diinum teu nyaho obat weureuh eta puguh atuh cenah kang mang raos mah cenah 2 komo komi 3 mah nah puguh 3 disakalikeun loh atau puguh 10 menit atuh 5 ulang mah teu puguh perasaan anak kalian anak kieu ajengan jadi canai ngomongna sakitu ajengan tegas itu pararuduh nakol-kokol itu meneran-meneran cek rasaannya mah asarek cukup padahal itu nepi kulahe subuh tekan uga turing ngorok nyungsep barudak nu gelo sare-serian dulu ke ustad panglongongkeun naudzubillah eta teh bangna diomongkeun teh aya kan nepi ka kituna zaman ayeuna mata punten ieu usaha kudu umat Islam teh kaya raya ku ekonomi alus daripada ekonomi dikuasai oleh Cina Kristen luar agama Islam kafir datang dengan menguasai sebagian tanah dan kekayaan umat Islam apa sesaanana lebih baik dikuasai ke orang-orang muslim sanes tukang muslim da aya jelema ngaranna si muslim ieu mah orang-orang muslim ku jelema nu iman, ku jelema nu takwa, ku jelema nu apal Quran, ku jelema anu sujud ka Allah taala. Naon sababna? Ekonomi itu sangat membantu kanggo kelancaran dan kejayaan agama Islam. Tanpa bumper ekonomi, tanpa kekuatan ekonomi, umat Islam mau dihitung ku batu. Jadi lamun ayah kiai selalu bicara dunia jifah
Dunia itu bagaikan bangkai yang sudah busuk. Dunia itu adalah bangkai busuk. Jadi lamun jelema anu seneng karena dunia, karena duit, imah napa gede-gede, sawah napa laga-laga, mobil napa halus-halus, apa bedanya? Dan sok resep karena bangkai mah anjing. Bener, sim kuring teu nyalahkeun, da aya katerangan dina ilmu tasawuf. Tapi dunia yang mana anu bernilai seperti bangkai? Nu matak di alif laman ge dunia nanti dunia jipah dunia jifah. Artina henteu sadayana dunia kekayaan bernilai seperti bangkai. Tergantung jelemana dari dimanfaatkan ke ibadah mah itu penting. Makanya Rasul dengan tegas, maqamad dinu illa bil mal. Islam mual punya power alias mual punya kekuatan. Islam mual boga harga diri tanpa dukungan ekonomi yang mapan. Baru katingalina Islam seger dan kuat berharga dihitung oleh bangsa-bangsa lain. Manakala umat Islam kekuatan ekonominya sangat mapan. Saya minta bukti Pak, masjid lumana dibangun tanpa duit. Saya minta fakta. Ayat tuh, masjid dibangun tanpa biaya, tanpa duit. Ayat tuh. Ketika modal busiat ke moal manggil. Angger we. Masjid masa kumaha agreng dimimiti batu. Keur pasangan pondasina, besi, beton, keur masang balokna, keur masang tihang-tihangna. Kan dibeli pakai duit. Kacana kusenna dibeli pakai duit. Granitna dibeli pakai duit. Kubahna ka kubah-kubahna pakai duit. Nu kerjana dibayar diupah pakai duit. Di suguhan makan rek sakali, rek dua kali, rek sabaraha kali wae kandeungna perlu dibeli pakai duit. Ceunah suguhna ge jeung lauk da aya amer kudu diuyahan-uyahna mah dibeli di warung pakai duit. Masjid geus rapi teu cukup kudu aya pengeras suara dibeli pakai duit. Can make karpet nu alus dibeli deui wae make duit. Artinya Islam itu perlu dana. Pesantren, masjid, madrasah kabeh itu dibangun karena dukungan ekonomi. Bapak-bapak moal marunga haji moal mun teu boga duit, boro-boro teu boga duit, nu boga duit geus 2 tahun ayeuna wasaram. Apalagi teu boga duit, teu boga duit ayeuna ka Makkah geus wabillahi taufik wal hidayah geus 2 tahun. 38,5 triliun dana haji umat Islam seluruh Indonesia dari Sabang sampai Merauke, termasuk waiting list daftar tunggu, uangnya masuk ke kas negara menurut informasi hari ini. Dan ini termasuk salah satu alasan kenapa pemerintah Indonesia hari ini tahun kemarin di Aina itu memberatkan haji. Sebab 38,5 triliun uang Islam sudah ente beak ludas duitna pakai ngadamun infrastruktur di Papua, di Maluku, di Ternate, di Kalimantan, dipakai rel kereta api monorail bari jadi nepi ka ayeuna, dipakai infrastruktur teh kabagean urang leuwih mudah. Di ditu we kumpul cacak nu boga duit komo mun teu boga duit kawin pakai duit. Boro-boro kawin puguh jam maharna jam mas kawinna ka pamarentah apa aya masuk geus ditarget ngaranna pekah lewat KUA lain kantor urusan awewe kawat kantor urusan agama. Keun ari kawin make duit ge darek make nu ngeunah ieu nu pepegatan we nu nolak ge make duit Pak. Di mana aya nolak gratis nu diomongkeun mah 10.000 dibaca dina buku ulapan teh lalaki samang-samang sakaula kahiji kadua katilu kaopat tidinya bojo kaula ngarasan teu suka tuluy ngadukeun perkarana ka pengadilan agama sarta mayar uang iwan bari teh 5.000 ayeuna mah 10.000 nu katulisna 10.000 sote kenyataanna mah paling murah ge 1,5 juta 2 juta meuntas. Berarti hirup teh perlu duit.
ayeuna ka Haji Yohan ngahitanan datang ku sorangan anggar nita dokter nita mantri pakai duit tak ieu saung teh na komo make bulut si mang diba gede itu siga bolongan badan ya pasti kan menang nyewa pakai duit kursi geus ngaranna duka TL duka LT sanajan teu didiukan kabeh da geus ka dieu mah dipulangkeun mah anger we kudu bayar make duit bapak disuguhan cai jeung sene eta teh menang meuli make duit sound system ye nu keur dianggo menang nyewa ka Haji Yohan ge dibayarna make duit sok sahari bisa nu kaliwat oh Pak Ustaz atur nuhun atuh diwartos saudara maka da sile emutan abdi mah teu luas moal abdi turun nukul ngawapan karepnya atur nuhun anu ngawartosannya. Ibu bapak kaum muslimin rahimakumullah, jadi kembali karena pokok persoalan tadi bahwa syukur adalah ibadah temenang dicampur adukunan enjing-enjingna kawinan putingna dangdutan isuk-isuk budak dihitanan siangna joget-joget sapoting pongdut mun teu peuting tiburang sapoe jeput jaipong campur dangdut paling teu calung rombongan si Abuy coba eta joget-joget pakai dangdutan ibadah apa lain? Nikahnya mah ibadah, khitanan ibadah, diperintah ku Allah ku Rasul, dalil Qur'anna kuat, dalil hadisna lengkap, bahkan khitanan itu hukumna wajib sanajan disebutna sunatan. Cek bahasa mah sunatan mapan lawan tina wajib berarti lain wajiban. Ngantara aya menyebut ka budak dihitanan bari hajat naon? Hadat wajiban. Antara aya. Tapi lamun nyebut sunatan mah seueur disunat, dikeureut disunat. Dari sisi hukum da memang wajib, tapi wajibna teh ka walina. Wali teh rek indung bapa tegas, rek indung bapa angkat. Sakur nu ngurus budak di bawah umur eta teh ngaranna wali. Nu matak dina Quran aya istilah walidun, aya walidatun, ai walidun ma bapa, ari walidatun ma indung, ari wiladatun ma ngajuru, ari waladun ma anak nan hiji, ari auladun ma pirang-pirang anak, ari auladul walad ma anakna anakan deui. Beda-beda kan bahasa Arab mah beda sotak saliti. Aya wali, aya wabil walidaini, ari walidain mah indung bapa, tapi can kaluhan indung bapa tegesna. Bisa jadi budakna budak yatim, ibuna maot, bapakna maot, boncengan salaki dina motor ngabonceng pamajikanna narek ka warung, budakna dagoan di imah di jalan indung bapana ngaheden kareta api, wassalam di dinya. Budakna diurus ku batu. Sabab abdi ge mengalami jeung eukeut. Abdi mah ti mimiti kawin tahun 84 nepi ka peuting ieu canduk tah geus 37 tahun abdi rumah tangga. Can ngajaran abdi sapoe tina 37 tahun haram yang abdi lamun sapoe kaliwat teu maraban anak yatim. Jadi inggu budakna oge. Dipegang geus gede, geus baradag aya jodona dikawinkeun. Mun awewe dibawa ku salakina jauh ngan lamun mung mawa beuh cicing di dieu asal milu kerja di pasantren nu bisa boga ilmu ngawuru mun itu tanggung jawab kana fisik pasantren keur ngabangun urusan kebersihan maneh nu kudu digawe pokona kudu ngalibatkeun diri teu jadi kiai ge atuh jadi kenek-kenek kiai tadinya maka dekeun diri ngurus masjid ngurus madrasah fisik ka bisi bala bebersih bagian ngecet dicet sarua kena ieu piraku cak abdi teu begu kadan-kadan acan atuh jadi muadzin. Sing kuring lain aku abdi mah ka budak yatim budak saha teu apal alam bujurna indungna teu nyaho bapana teu apa aya nu orok ka karek saminggu indungna maot iwal ti aya mimina wungkul akina geus maot bari budakna teu boga duhur ngan saeta-etana hiji-hijina begitu ngalahirkeun indungna maot aya mimina aya bari geus rerempok maksa ka abdi lajengan
abdi teh kudu budak hiji indungna orok ieu ngan pupus kamari poenan ngajuru. Budak nama alhamdulillah itu saminggu aya kene. Tapi abdi ngemut abdi mah geus sapikirna. Panon geus kurang awas tanaga geus eueuh. Rek kumaha nini kudu ngoros orok siga kieu. Ngan diemut ku abdi mun dibikeun ka